Seandaina malaikat maut ngajemput kolot, seandaina papisahan eta tiba, seandaina kolot urang geus kagoler jadi mayit, urang moal bisa deui ngadangu suantena, heureuyna papatahna doana. Seandaina kolot urang geus dibungkus ku boe, urang moal bisa deui ngabawakeun oleh-oleh karesepna, moal bisa deui mencetan sampeanana, moal bisa deui nyium pandanganana. Seandaina kolot urang geus digotong ka kuburan, pas diasupkeun kana liang lahat, katika tanah geus nindihanana, harita urang terakhir ninggal jasadna. Santos eta mah tinggal lisan anu bisa ku urang dicabakan, jeung penyesalan naha keur aya sok disia-siakeun. Pas nepi ka imah balik ti kuburan, kamarna geus kosong, kur tinggal foto jeung anggoanana anu ngagantung dina tembok, sareng kenyerian naha basa keur aya disia-siakeun. Naha urang meuni waktu kanggo tiasa ngabahagiakeun kolot, sedengkeun jang dosa jeung anu sia-sia maloba waktu teh. Naha urang make koret hitungan padahal kolot mah tara perhitungan ka anakna, masihan kahadean ka urang sadayana. Dulur kedah hati-hati nyesel mah moal datang ti awal. Ya Allah, ampuni sadayana kezaliman abdi ka emah bapa abdi. Ampuni sadayana kedurhakaan abdi ka. Ampuni abdi seueur ngecewakeun nganyeri hatekeun emah bapa abdi. Jadikeun sisa umur abdi janten anak anu berbakti ya Allah, anu bakal tiasa janten ngabahagiakeun kamuliaan kanggo dunia akhirat emah bapa abdi. Ya Allah, ampuni emah bapa abdi sakumaha kayaanana oge tetep abdi teh anakna, darah dagingna teh aya dina awak abdi ya Allah. Sayangi emah bapa abdi ya Allah, berkahi umurna, pasihan kasolehan, kebahagiaan, kemuliaan. Andai suatu saat engkau memanggilna pulang, wafatkeun emak sareng bapa abdi husnul khotimah, jauhkeun tina suul khotimah, lapangkeun kuburna